Urang moal kebel iya. 17 Agustusan. Nah. Moal kebel 17 Agustus. Tapi can aya ieu di lembur aing nu ngayakeun perlombaan. Aduh. Kabeneran si Kemod ngalewat. Mod. Euy. Naon? Kadia. Teu hayang aing. Geuraan aing aya perlu ya. Bebelieun. Aya perlu naon gitu? Jadi kieu, Mod. Urang moal kebel ieu. 17 Agustusan. Nah, di lembur urang ieu encan aya nu ngayakeun perlombaan. Oh, Agusnya. Laju kumaha? Nah. Kumaha mun urang ngayakeun perlombaan ya. Atuh aing mah semangat bae kana bidang nu kitu mah. Tapi kira-kira nyin perlombaan naon urang ya? Ke perlombaan siling bentaran kumaha? Waduh. Tama lomba siling bentaran mana teuing barareuna leungeun indung aing. Atulah diajak indung dia mah. Bapak aing mah mana teuing barareuna mah leungeunna. Pokona mah keluarga dia mah burung ulah aya nu diajak kumaha? Percuma tam ngaramekeun keluarga itu lu. Ganti. Oh, iya bae burung ya. Kumaha mun lomba siling tonjokan banget. Tah. Oh, nu endah mati perlombaannya. Mana teuing nasib keluarga aing yang ngebeungeut barenjol meureun mun iluan. Kunyamplangkeun bae dia mah ulah diajak keluarga dia mah. Teu hayang amat teuing. Keluarga aing ulah iluan. Ngeunah beuteung dia. Siling bentaran ulah. Siling tonjokan ulah. Naon burung kira-kira cik dia? Hangatengeng mah. Mun cek aing mah nya kieu. Kumaha mun urang nyieun perlombaan ya. Perlombaan pak gede-gede pejus. Tah. Tama lomba pak gede-gede pejus atuh keluarga dia nu meunang. Terjadi ngajak dia. Ya yang menang keluarga dia doang.